Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur kaum muslimin di mana wae ayana, alhamdulillah Al Fakir tiasa nongol deui di channel Asandami TV. Mudah-mudahan ieu channel Asandami TV tiasa janten inspirasi kanggo sadayana dulur-dulur anu nonton di mana bae ayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Insyaallah Al Fakir dina waktos ayana bade ngalajengkeun deui kana dongeng Sunda. Mudah-mudahan sing tiasa nyandak hikmahna kalayan jadi asbabiah atanapi wasilah Allah nurunkeun taufik sinareng hidayah ka urang sadayana anu sabeh dituna mampu ningkatkeun kualitas ibadah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dulur-dulur kaum muslimin di mana wae ayana sateacan disimkuring ngadongeng, mangga bilih aya anu teu acan pencet tombol subscribe. Mudah-mudahan jadi amal sae. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dulur-dulur kaum muslimin di mana bae ayana anu mana kaleresan pisan dina sababara dinten deui urang bade mayunan sasih Ramadan. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparinan kasehatan, kakiatan anu sabeh dituna mampu ngalaksanakeun ibadah di bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sungguh luar biasa dulur, di bulan suci Ramadan nepikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyangem kieu man pariha bidukhuli ramadhana harramahu jasadahu ala niron. Anu pihartoseunana sing saha-saha jalma anu bungah ka bina-bina, bingah ka giri-giri, bingah anu amar watasuta senangna ka bina-bina rek nyang hareupan bulan suci Ramadan, maka haram awakna eta si jalma diletak ku seuneu neraka. Masya Allah. Makana dulur kacida bingahna urang sadayana rek mayunan bulan suci Ramadan. Sakali deui mudah-mudahan ku Allah sing dipaparinan kasehatan, kakiatan, kalayan mampu ngalaksanakeun mangrupi-rupi ibadah di bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya anna rajulan ismuhu Muhammadun kana la yusolli qattu. Dihikayatkeun dulur saenya-nyana aya hiji lalaki jenenganana teh Muhammad. Eta jalma kangaran Muhammad teh dulur, tapi punten dulurnya ieu nami Muhammadna sanes ka Kanjeng Nabi. Estuning ieu mah hiji lalakon anu dijelaskeun ku ulama dina ieu kitab. Ieu jalma kangaran Muhammad teh dulur jalma kadulna ka bina-bina kana ibadah. Bawaning ku kedul eta kangaran Muhammad tea la yusolli qattu, can pernah ngalaksanakeun salat anu lima waktu. Kedul kana ibadahna nepikeun ka tara daek salat-salat acan, naudzubillahi min dzalik. Cuma dulur paidza dakhala ramadhanu yuzayyinu nafsahu bisyabi watibi. Ya jelema kangaran Muhammad teh dulur ketika datang bulan suci Ramadan luar biasa takzimna kana bulan Ramadan, yuzayyinu nafsahu dangdan bebeakan sarapih-rapih na maksud jeung tujuan ngagungkeun kana bulan Ramadan, bisyabi watibi kalawan anggoan anu mantes minyak seungit dipake kumanehanana ketika di bulan Ramadan. Sajaroning tidang dan bebeakan
wa yusolli wa yaqdi ma fatahu laju salat anu kumanehanna minang ditinggalkeun teh di bulan Ramadan di kodoan kumanehanna dulur masyaallah faqila lahu lima taf'alu dzalika nepi ka aya nu nanya saperti kieu hey Muhammad tumben maneh euy ayeuna mah dangdan rapi awak sareungit biasana ge bararau bae dia mah tapi ayeuna mah sarareungit euy make pakaian mantes katinggalin aya naon ye eueuh hujan eueuh angin kitu asa ku tumben kumaha jawaban eta si Muhammad faqala hadza syahru taubati warahmati walbarakati cek eta si jalma kangaran Muhammad teh dulur heh bisi hayang nyaho pangna kaula ayeuna berubah drastis setelan rapi salat naon rupa nu geus ditinggalkeun ku kaula di kodoan kaula teh yeuh nyaho bahwa ieu bulan teh adalah bulan tobat ieu bulan teh adalah bulan rahmat ieu bulan Ramadan teh adalah bulan barokah. Ah, asallahu ayyatajawaza anni bipadlihi. Muga-muga we kulantaran kaula dina waktu ayeuna ngagungkeun kana ieu bulan anu disebut bulan Ramadan teh. Muga-muga we Gusti Allah ngahampura kana naon rupa dosa nu pernah ku kaula dipigawe bipadlihi kalawan kaagungan Allah. Subhanallah dulur. Singkatna carita dulur. Pamata cunduk kana waktu ninggang kana mangsa. Eta jelema kangaran Muhammad teh dipunut kunu rahayu dicanda kunu kawasa mulih ka jati mulang ka asal maot ngaranna. Nyatulila sabak dana maut eta jelema kangaran Muhammad teh paru ia fil manami kaimpenkeun dulur ku hiji jalmi anu soleh nepikeun ka dina jero pangimpenanana ditaros ku jalmi anu soleh eta jelema kangaran Muhammad teh faqila lahu ma fa'alallahu bika. Hei anjeun Muhammad naon anu ku Gusti Allah dibikeun ka anjeun. Coba kaula hayang nanya Muhammad kumaha waleran eta jalmi kangaran Muhammad teh. Saur eta jalmi kangaran Muhammad teh goparoli robbi bi hurmati ta'dhimi Ramadhana. Dulur bisi hayang nyaho anjeun dikumahakeun kaula ku Gusti Allah. Alhamdulillah kalawan kagungan Allah. Naon rupa dosa nu pernah dipigawe ku kaula dihampura ku Gusti Allah. Alhamdulillah, masyaallah. Bihurmati ta'zimi kalawan cukang lantaran kaula cek eta jalma ngaran Muhammad tea ngagungkeun, ngahurmat, ngamulyakeun kana bulan suci Ramadan. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah dulur. Beres roes tutup grampung tuntas pangandika ieu lalakon jalmi kangaran Muhammad teh anu ngagungkeun kana bulan Ramadan. Masyaallah tabarakallah. Anjeuna berkah ngagungkeun bulan suci Ramadan ku Allah dihampura sadayana dosana, dimaafkeun sadayana kataledoran anjeunanana dina ibadah. Ku sabab ngamulyakeun bulan suci Ramadan. Kukituna dulur, yuk urang siapkeun diri urang. Pancegkeun niat agungkeun bulan suci Ramadan. Ku cara naon dulur? Seueurkeun ibadah di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan dulur masing ageung manfaatna khususna kanggo al-fakir, umumna kanggo sadayana dulur-dulur di mana bae ayana. Khudma safa da'ma kadar.
Assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh.